Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Saraswati jeung Radite silih reret. Ningali kana kajadian anu keur lumangsung duanana jadi ngarti, Buyuta Wungkara aya di pihak anu kasoran eleh Jajaten. Saraswati harita nyarita lalaunan. Ningali kaayaan Buyuta Wungkara aya di pihak anu kasoran eleh Jajaten. Jelas urang teu moal aya harapan deui ieu mah Kang Dite. Kajadian ieu mah urang bakal jadi korban kagerangan nasib Purbaya. Tahapan ajeun pangalti Buyuta Wungkara teh kaitang tabi di saluhureun abdi Kang Dite. Tapi bisa diungkulan ku si Purbaya. Kumaha tahapan ilmu silat abdi jelas moal aya hartina keur si Purbaya mah. Saraswati, dina nyaritana dibarengan ku semu anu ngarahu. Radite ge sarua harita narik napas panjang baitos nyarita. Ya bener kitu Saraswati. Si Purbaya tangtu gampangkeun nakaraan keur mahina mah. Dina mangsa ngabinasakeun urang duaan. Tapi urang memang geus nekatkeun pikeun gaduh jiwa. Teu panasaran lah pinanggih ajal ge. Sabab urang geus ngalawan sakuat tenaga. Perhatikeun tuh. Tuh. Buyuta Wungkara dina kayaan bari ngarasakeun kanyeri. Masih kena rek maksakeun diri neuskeun tarung. Tuh. Radite jeung Saraswati musirkeun di perhatianana kalebah tempat lumangsungna kajadian. Harita Buyuta Wungkara sok sanajan bejeung nahan kanyeri. Tapi masih kena maksakan diri ngawangun pasangan pikeun neruskeun tarungna. Ningali kayaan Buyuta Wungkara anu saperti kitu, Purbaya Siriung Wasiwulung nyarita di Barunjeung Seuri. Si lain bener-bener nekat Buyuta Wungkara. Dina kayaan bari nyandangan kanyeri buga karep rek neruskeun ieu tarung. Silain mereka gunakan di kekuatan ilmu naun deui, ha? Sakabeh kemampuan silain geus ewu hartina pikeun dewek. Jadi silain mending kene geus we narima kana kenyataan. Geus henteu kudu ngalawan, tarimakeun we kenyataan mangsa silain dibinasakeun ku dewek. Sabab silain ngalawan ge moal aya hartina, Buyuta Wungkara. Pelekek. Buyuta Wungkara bari jeung sumengir nahan kanyeri harita musirkeun panitipna ka Purbaya baitus carita. Dewek masih kena sanggup neruskeun di tarung Purbaya. Dewek teu panasaran ajal binasa ge. Sabab dina sesa kakuatan masih kena bisa ngalawan. Silain memang boga kakuatan elmanu hebat Purbaya. Tapi eta kekuatan silain digunakan ke tindakan nu salah. Silain bakal ngerasakan akibatnya. Montong nyaritakan salah jeung bener silain Buyuta Wungkara.
Anu pogo madina sagarupa urusan ge, anu kuat menang, anu lemah bakal eleh. Saperti nu karanapan ku Silaing dina waktu ayeuna. Sakeudeung deui Silaing bakal bodar ku leungeun dewek ku Tawangkara. Teu kudu loba ngomong Silaing Purbaya. Hasok laksanakeun karep jeung pamaksudan Silaing. Urang terus kini tarung, binasakeun dewek Purbaya. Purbaya harita saya gadiri pikeun maju narajang. Geus kaijir ku manehna, kusakali narajang dibarengan ku kakuatan anu sapinuhna. Geus bisa dipastikeun Buyut Tawangkara bakal ajal binasa. Tapi samemeh Purbaya siriung geus siwulu ngalakukeun tindakan. Harita teh jero imah aya nu kaluar. Barang Saraswati jeung Radite merhatikeun anu kaluar ti jero imah, duanana pada melok bengong mata simeuteun. Mun teu percaya kana eta kanyataan. Sabab anu kaluar ti jero imah teh tetela si Rawing geuningan baraya. Dina lengkah anu nyalse harita si Rawing leumpang uruk ka lebah tempatna Buyut Tawangkara anu sarua kageuteun. Ningali aya si Rawing datang nyamperkeun. Sanggeusna deukeut langsung harita Buyut Tawangkara nyarita. Heula ieu teh Rawing. Kunaon bisa kieu kajadianana ieu teh? Dewek jadi kaget jeung bingung ieu teh. Aneh ieu teh. Bener si Rawing teh si Rawing. Si Rawing ngajanteng digigireun Buyut Tawangkara. Ngareret pitus nyarita. Nya teu kudu ngarasa kaget, bingung jeung aneh ge Buyut. Mun ceuk anu boga nyipta ieu alam, kuring kudu waluya deui. Ilain lain perkara anu beurat. Lain perkara anu beurat keur anu nyipta warugat jagat mah. Apanan Ki Buyut mah mending keneh. Teu kudu maksakeun diri ka ngaranan kenyandangan kenyeuli. Bari geus sudah tanaga. Jadi ilaing teh geus pae hirup deui Rawing. Anu bener ieu teh. Nyaan nyaan ilaing ieu teh geus pae hirup deui. Apanan ceuk kuring ge ari acan tepi kana wanci cunu kana waktu mah. Ceuk anu boga ieu alam jeung pangeusina, kuring masih keneh dibere waktu jeung kasempetan. Apanan ayeuna kieu kabuktianana? Leuleuhkeun we Ki Buyut mah sok. Dewek percaya ka Ilaing Rawing. Eta si Purbaya bisa diungkulan. Dewek rek bebeja ka Saraswati pamajikan Ilaing. Gajlong. Gajlong. Buyut Tawangkara mulu ka tempat cicingna Saraswati jeung Radite. Sedengkeun Purbaya harita musirkeun paneuteupna ka si Rawing bari nyarita. Saha si Ilaing? Reka gantikeun jeung ngabela si Buyut Tawangkara si Ilaing teh? Asok jelaskeun ka dewek saha si Ilaing. Kuring si Rawing sarakina Saraswati lur. Lerek ngabela acaba ngagantikeun tarung. Tapi rek ngelingan we ulah ngaborungting kana nafsu. Mangka hade masing. Masing inget lur. Eling-eling mangka eling rumingkang di pawonangan. Dharma wawayangan baik. Raga taya pangawasa anak kasasarnya lampah. Nafsu anu mata kaduhung. Badan anu katempuhan. Apanan kitu anu lumaku dina ieu kahirupan teh lur. Purbaya kerung. Rada ngageter oge hatena. Sabab manehna geus mineng ngadenge ngeunaan si Rawing. Puguh pikeun jago jeung jawara anu makalangan di dunya kajawaraan mah geus henteu bireuk deui kana ngaran si Rawing. Tapi kakaget Purbaya siruyung wasiwulung henteu lila.
ngarasa boga angkehan keur nyanding kakuatan tuah kasakten cincin mata api. Mangka geus teu ngarasa sentar adu hareupan ngayunan si Lawing. Jadi si Lawing anu lelah si Lawing teh? Si Lawing montong make jeung mamata sagarupa ka dewek si Lawing. Mun bener rek kabela ku warga geura buktikeun kamampuan si Lawing. Untung tenang-tenang gitu si Lawing Rawing. Rek tarung bangun anu nyase kitu. Rek tarung atau rek naon si Lawing teh? Kuring mah teu signa rek tarung, Lur. Ieu mah hayang tepung we berek pancak kaki antara kuring jeung anjeun sarua gitu. Daya pangawasa asa ti anu makawasa. Daya paninggal asal ti maha ningali. Daya pangdenge asal ti anu maha ngadangu. Daya pangucap asal ti anu maha ngandika. Kitu direng hapa napas anu teureun. Sanajan kaayaan urang keur sarege, napas mah tetep jalan. Apanan antara napas guring jeung anjeun teh sarua, Lur. Tina ayana angin anu jadi udara. Jadi napas anjeun jeung kuring oge saalas, Lur. Hartina urang teh aya dina katunggalan nu maha tunggal. Jadi kenaon make kudu tarung. Kuluna oge silih asih jeung silih salamet geun, Lur. Ari geus merebut kenaon ieu teh. Purbaya si Ruyung Wasiwulung ngahuleng sakeudeung. Telila terus nyarita deui bari museurkeun panetepna ka si Rawing. Si Lawing kalah ka ngomongkeun anu ngalirkeun dewek si Rawing. Ceuk deweke montong loba ngomong anu teu kaharti. Buktikeun kakuatan jeung kamampuan ilmu silat si Lawing, Rawing. Lain ngecek brek dan dewek lain bebenyi sedek. Dewek lain hayang ngobrol tapi hayang ngebinasakeun anu jilawan deuleuh sia. Atuh eta mah papaling pangjeung kodratna manusia, Lur. Anu gumelar ka pawenangan teh kumurah asihna anu ngalimpudan ieu alam katut pangeusina. Jadi mun urang henteu ngarti jeung sadar kana kaayaan antara kuring jeung anjeun mah apana sarua jeung jadi jalma anu linglung eta mah, Lur. Dewek lain hayang sacarita sarawing. Tapi dewek hayang tarung ejeng jajaten mun si Lawing teu boga kamampuan ilmu silat anu hebat eta salah si Lawing sia. Mun akhirna dina peuting ieu si Lawing bakal modar ku leungeun dewek. Modar sia. Mangkeluk saperti si Lawing geus moal dibere diampun ku dewek. Tadah sia. Cilung Purbaya harita maju narajang. Kacepetan gerak jeung kakuatan panarajang na bakal mampu langsung ngerubuhkeun lawan mangsa si Rawing katibanan ku panarajang. Sedengkeun si Rawing tetep ngajanteng nangtung tanpa pasangan. Sikapna tetep tenang. Malah mun seug tibeurang mah bakal katinggali pasemon si Rawing anu marahmai. Taya tanda-tanda jalma anu keur nyedem ka amek kalatan di tarajang diajakan tarung. Kajadian anu mangsung ngagetkeun Saraswati jeung Buta Wungkara katut tadi teh anu ngabandungan kana mangsungna eta kajadian. Harita Purbaya ngarasakeun ayana geteran aneh kana badana. Harita kalah kana rajang kalawas tempat kosong kagigireun beulah kencana si Rawing.
sok hiuk wus plos. Si Rawing masih tetap di tempatna. Purbaya ngaret ka si Rawing nu aya digireun belah kencana. Mureleng Purbaya ka si Rawing betus nyarita. Silai ngagunakeun ilmu nanahaon sa si Rawing. Manyir dewe kalahkan rajangkan tempat lu kosong. Lu balik ke tu sete. Lain kalahkan ngajanteng tengah bangun pasangan kawas gitu saing terawing. Pukuh memang kia biasa nak kuring malur. Apanan tadi ke gesti caritakan ku kuring. Urang tekelupa telak. Kudul oge siri harga anjing siri salamat ke lur. Haram janas ya. Kalau kanya capek dikitu patut, talas ya. Purbaya harita narajang deui tigigireun belah kenca Sirawing. Tapi datang geteran kakuatan numra gana badana Purbaya. Ngajadikeun panarajang Purbaya kalaka jadi muru ka tempat kosong nu aya di hareupeun Sirawing. Malah Purbaya ku saking kuatna panarajang nepikeun ka nolonjong ka tempat anu kosong. Curilah sawuk, wush, nolonjong, plos. Purbaya nahan ka saimbangan badana sangkan teu nolonjong nangkuban. Purbaya ngabalikeun badana bari mancukeun tangtunganana. Katingali kayan Sirawing taya tanda-tanda ngalakukeun gerakan naon-naon. Purbaya siruyung si wulung kerung bari ngahuleng bari ngomong dina jero hatena. Edan. Ngagunakeun kakuatan ilmu nanahaon Sirawing teh. Sidik mahna teu ngalakukeun gerakan naon-naon. Tapi aing geus dua kali narajang kalahkan narajang kalabah tempat anu kosong. Aya geteran kakuatan ngajadikeun aing ngalakukeun gerakan anu di luar karap jeung kahayang dewe. Haram jada Sirawi. Aing jadi panasaran ye. Piraku kakuatan anu edina di aing bisa ereh ku kakuatan Sirawi. Untuk ka hati ku aing teh Sirawi geus ngalakukeun gerakan naon-naon ieu teh. Purbaya beki ngerasa penasaran geus dua kali narajang kalahkan narajang ke tempat anu kosong. Purbaya ngawangun di pasangan bari musirkeun panetepna ka Sirawing. Kakuatan panarajang anu ngagunakeun digunakeunana bakal leuwih dironjakeun. Silai rek ngagunakeun ilmu naon wae keur dewek moal make kudu sentar Sirawing. Ku dewek bakal dibuktikeun kakuatan panarajang dewek. Geus moal mampu diimbangan ku kakuatan Silaing. Nganung harti sakedeung di Silaing bakal ngababatang jadi bugang Sirawing. Tanas ya. Purbaya maju narajang, kakuatan panarajang nak leuwih dironjakin. Sirawing masih kene ngajan tenang tung tanpa pasangan. Dina jarak salengkah dari panarajang Purbaya rek ditibankeun karena badana Sirawing. Harita Purbaya ngerasakeun ayana geteran kakuatan anu ngahalangan karena gerak panarajangna ngajadikeun Purbaya ngarandeg eureun teu bisa maju ka hareup. Purbaya kagetin. Harita musirkin kakuatan anak hayang ngadobrak getaran kakuatan anu geus ngahalangan kadirina.
Hei! Iya dewek dikumahakan Sarawin. Mabulakan kekuatan naon saing Sarawin. Dewek jadi karena kawat yang patut. Purbaya udah geregeng ngagunakeun kekuatan sapenuhna. Tapi getaran kekuatan anu ngahalangan ka Purbaya tetep henteu bisa diungkulan. Kajadian saterusna ningali kaayaan Purbaya anu terus ngurus tanagana tetep teu bisa laju maju. Atau tunguras tanagana tetep teu bisa laju. Si Rawing haita terus nyarita. Ya, ari henteu bisa maju ka hareup mah geus we atuh. Lur, kudu maksakeun. Maka jeung hayang we ngabinasakeun ka sasama. Sok leureukeun we, lur. Si Rawingan saukuran nyarita kitu tanpa ngaluarkeun gerakan naon-naon. Tapi tumerepna ka Purbaya mata kaget. Boh keur Purbaya anu ngaranna Panana. Kitu dibuyut Hawungkara jeung Saraswati katu tradite anu ngabandungan kana lumangsungna eta kajadian. Katingali harita sakujur badan Purbaya ngagreter. Purbaya beuki namahan kakagetna waktu ningali cincin mata api nu dipake dina curugna. Harita batu mata api anu beureum semuhurung teh ngabretak anu saterusna remuk mancawura teu beda ti keusik badag we. Bareng jeung ngabletak remekna batu cincin mata api. Harita Purbaya terus ngudupruk deku dina luhur taneuh. Kakuatan cincin mata api anu nyaning ka dirina langsung leungit. Purbaya ngahuleng ngaraga meneng. Kajadian anu karanapan ku dirina bener-bener mangrupa kajadian anu di luar dugaan. Purbaya ngarahu dina jero hatena. Kakuatan ilmu Si Rawing mampu ngungkulan kakuatan anu nyanding kana dirina. Purbaya siriung wa siwulung jadi ngarti kakuatan ilmu Si Rawing geus susah ngukurna. Teu ngagunakeun jurus jeung tata gerak ilmu silat tapi Purbaya ngudupruk deku leuleus daya tangan pangawasa. Kajadian anu karanapan ku Purbaya tangtu we mangrupa pangalaman anu aneh. Tur kakara harita ka alaman ku dirina. Purbaya bari tangah merhatikeun ka Si Rawing terus ngomong dina jero hatena. Aduh. Kakuatan ilmu Si Rawing bener-bener luar biasa si kurang ajar teh. Ieu batu cincin mata api nepikeun ka remuk bubuk ngaracang teu bisa digesik badag. Sigana ku si Warangkas yeuh anu ngayunan Si Rawing mah. Ejan aing anu tadina gagah rongkah jadi ngaranapan kaayaan seperti kieu. Ningali kana kaayaan seperti kieu mah jelas parintah ti Ki Warangkas teh gagal teu bisa dilaksanakeun. Kalakah kieu kaayaan diri aing ayeuna deku teu bisa nangtung leuleus daya tangan pangawasa. Sial aing. Benar-benar sial ku Si Rawing. Si Rawing lain tandingan aing. Kudu Ki Warangkas tandingan nana mun kaya kieu mah yeuh. Kitu garecokna hate Purbaya si Ruyung wa si Wulung dina waktu harita. Si Rawing neuteup ka Purbaya betus nyarita. Kumaha geus ngarasa cukup leuleuhna lur. Mun geus ngarasa capek mah mending keneh mulang we atuh ayeuna mah. Bebeja kalau geus nitah ka urang. Jelaskeun we, cacan diparengkeun laksana karep jeung pamaksudan kitu. Dikitu kalau ge pasti ngarti. Purbaya harita era-era ge maksakeun maneh nyarita ditujukeun ka Si Rawing. Dina kayaan leuleus daya tangan pangawasa sabeutik ieu.
Rek bisa kumaha kuring mulang rawing. Leles. Jadi leles sebuah tenaganya. Ke atuh sugan bisa aja di tenagaannya. Si Rawing lempang nyamperkeun ka tempatna Purbaya, sanggeusna deukeut harita Si Rawing terus nepak tak-tak Purbaya anu beulah kenca bae nyarita. Ku kareusa jeung pangersana. Taina ge boga tanaga, tanagaan deui ah. Purbaya benar-benar beki tambah kaget sabab sanggeusna ditepak tak-takna dibarengan ku Si Rawing nyarita. Ari balem bibir Si Rawing harita Purbaya ngarasakeun tanagana pulih deui. Purbaya cengkat nangtung. Saharita leungit kasombongan jeung kagaranganana. Purbaya jadi ngarti tahapan ilmu Si Rawing geus tepi kana ilmu linuhung. Pikeun ngungkulan anu jadi lawan geus teu ngagunakeun jurus jeung tata gerak ilmu silat. Purbaya neuteup ka Si Rawing bari ngarengkuhkeun badana ka hareup nandakeun hormat tos nyarita. Rawing, anjeun mibanda ilmu anu luhung. Rawing, kuring rumasa eleh jajaten ka titih pangarti. Rawing, nyata anjeun wijaksana. Jadi kuring teu ditandasa, padahal jadi kuring anu ngalakukeun tindakan kaributan sarta boga karep pamaksudan anu henteu hade. Hampura kuring Rawing, kuring rumah sasalah ngaganggu ketenangan keluarga anjeun Rawing. Ya, kangaranan Sri Hampura mah memang sakuduna, Lur. Dari kasalahan mah moal boleh merengan ka dalam baurang. Dina mangsana nyurang ieu kahirupan. Ngancang teu we mun geus sadar kana kasalahan. Ulah rek dilakukeun deui, Lur. Memang bener, Rawing. Kuring ngarti kana pamaksudan caritaan anjeun Rawing. Anu matak ayeuna mah rek pamitan we pikeun mulang Rawing. Sakali deui hampura kuring. Tadi kuring geus ngalakukeun tindakan anu mehbe nanda saka keluarga di dieu. Pamit Rawing, geus kitu mah harita Purbaya Si Ruyung Wasiwulung terus init ninggalkeun eta patempatan. Geus kitu mah harita Purbaya Si Ruyung Wasiwulung terus init tinggalkeun eta patempatan. Sanggeus ningali Purbaya init harita Buyut Habungkara jeung Saraswati Katut Radite. Daratang nyampurkeun ka tempatna Si Rawing. Harita Saraswati geus teu ngarasa era da puguh ka salaki. Langsung nyamperkeun saterusna ngarangkul pageuh ka Si Rawing bari nyarita sorana dumareuda. Kang Rawing, abi asa ngimpi, Kang. Abi asa teu percayakeun kana ieu kenyataan, Kang Rawing. Kang Rawing keningan. Kelingan bat balu ya deuin teu jantan ngantunkeun. Nampi nuhun Gusti. Ya abdi Kang. Si Rawing males rangkulan Saraswati bari ngomong lalaunan. Geus kiwe dikeresakeunana ku anu ngeresakeunana Saraswati. Akang tacan tepi kana titis tulis anu pasti. Anu matak akang bisa waluya deui. Apanan isukan warga Pageusi Lembur bakal geunyeuleung. Sabab aya nu paeh hirup deui. Padahal apanan akang geus amanah ti samemehna oge ka Saraswati. Akang ge mun teu tepung jeung Rama Pamungkas mah can tangtu bisa manjing deui kurungan kumalayang we meureunan di alam anu tacan waktuna disorang ku akang. Apanan geus teu kudu sedih eunah Saraswati. Lalaunan Saraswati ngalepaskeun rangkulanana. Buyut Habungkara neuteup ka Si Rawing beritus nyarita. Si Laing mun kitu mah ngalaman dianjangkeun Rawing euy.
Henteu loba jalma nu bisa ngaranapan kayaan seperti ilaing. Tahapan ilmu ilaing geus tepi kana ilmu linuhung anu cantang tu bisa kataikan ku dewek rawing. Tanpa ngagunakeun jurus jeung tata gerak ilmu silat, ilaing mampu ngungkulan kakuatan jeung kagarangan si Purbaya. Dewek sorangan ge kawalahan. Malah mun ilaing teu kaluar ti jero imah mah. Terus datang nyampeurkeun dewek tang tuna oge bakal jadi korban kagarangan si Purbaya rawing. Radite si topeng mayit ge harita milu negrakeun rasa kabungahna. Akang ge sarua. Asa ngimpi tadi ningali aya rawing kaluar ti jero imah dina kaayaan geus sehat. Anu kaget jeung anehna mah aya rawing maluya deui malah bisa ngungkulan kaya nu tadi keur lumangsung di patempatan. Akang ngarasa suka jeung bahagia yeuh aya rawing. Ya, cik Awing ge apan ari keur anu boga aya alam jeung pangeusina mah. Daya istilah anu mustahil Kang Dite. Apana ayeuna mah meuning kene urang di jero imah we ngobrolna. Pira aku kudu teu jalan jengkil. Hayu ka jero Saraswati. Saraswati nyekelan dengan si Rawing anu jadi salakina. Geus kitu mah opatana terus maluru asup ka jero imah. Sanggeusna aya di jero imah, hayu manganti aya di jero kamar maturan jaka sinangling. Harita jeung terus lilir tina sarena sabab gadeng eting gerendengna anu ngalobrol. Anu jadi kaget jeung panasan mah lantar gadeng sorana si Rawing. Ayu manganti kaluar ti jero imah terus nyampeurkeun kanu keur ngariung. Barang ningali si Rawing dina kayaan waluya bari geus pulih kasehatanana. Harita ayu manganti netep ka si Rawing bae terus nyarita dibarengan ku Sora anu ngakreter nandakeun pabaurna perasaan sedih jeung bunga dibarengan ku kakaget ningali kayaan si Rawing saperti kitu. Ama, keningan tiasa waluya deui ama. Abdi ngaraos kaget diserangan ku kabingah ama. Margi amah henteu tios ngantunkeun kula wargi. Anu masih kana periyogi ku amah Rawing. Abdi sareng Kang Angling ngaraos baca amah. Apadan ari ngeunaan kakaget mah bet amah sorangan ge nu ngalamanana sarua ayu. Sabab teu nyangka bakal bisa tepung lawung deui di alam lahir. Kumahina kayaan Angling salaki hidup. Kang Angling, emutan atas pulih gamleng sampai nuhna, ama. Namang masih kena leles, tak cantiasa keluar di lebat kamar, ama. Ya, jamak we, atuh sakit rumah yuk. Nyadarek bisa buka tanaga kumah, kangaranan tepancek elingan mah. Sudah kana dahar, kana nginum. Oh, wayahna we ku ayu. Kudu diurus jeung diperhatikeun dahar jeung nginumna. Heuh, ngarah careh pulih kasihatanana kitu yuh. Harita nu ngariung teh jadi panasaran. Hayang nyaho ngeunaan pangalaman sang sukma sajati si Rawing mangsa ninggalkeun ragana. Sedengkeun di tempat sejen dina peuting harita Rasanti jeung Manggali kapaksa kudu meuting di alam bebas lantaran eta tempat teh jauh ka pilemuran. Bari sedeang sineudurukan harita Rasanti jeung Manggali lantaran acan tarunuheun anu matak masih keneh galuntreng. Ya, pengalaman apa itu memeuting di alam bebas teh Manggali mah menjadikan teringat kepada Tuang Rama, ya mas. Ya tentu saja bagi Tuang Rama mas sudah mindeng melakonan. Tapi Manggali juga di saat waktu Den Angling sedang melakonan. Apa itu? Mengelalakon menjadi si Keling itu. Termasuk sering juga sih. Meting di alam bebas seperti ini, ya mas. Adi Abdin tak asup minang. Malam seperti kia temang. Ima, ya aku kapaksa weh. Jadi wayah nawe Manggali mun ayeuna mah bisa sare anu tibra teh da santeunan tuh bakal loba reungit anu nyocok mang.
yang menjadikan tidak masalah dicocok dengit mah, Mas. Yang penting harus segera dugi ke tempat tujuan. Manggali menggaduhan emutan, Rama Pamungkas akan memasihan wewengan gitu, Mas. Yaitu ngeunaan masalah Tuang Rama. Yang tentu saja bagi Manggali mah menjadikan keung, Mas. Keung, amuing. Ketika meninggali keadaan Tuang Rama gitu, yang tidak bisa damang. Ketika dilandungan sama Kemang Pancawarna dan Kujang Jalakambang. Padahal ketika diubarkan kepada orang lain mah menjadikan pada daramang gitu nyi Mas. Tapi ini kenapa? Why gitu nyi Mas? Memang etan jadi panasan ka abdi oge Manggali. Janten ye upaya urang teh mangrupa upaya anu paling akhir mah. Harapan urang mun hiji-hijina nyeta pitulungna ti Rama Pamungkas. Eta cek Manggali kira-kirana nah bakal nulungan kitu Rama Pamungkas teh mang. Nyi Mas, silat. Suatu pertanyaan yang akan Manggali langsung jawab, Nyimas. Ya bagi Manggali mah ya menggaduhan suatu keyakinan, Nyimas. Bahwa Rama Pamungkas akan memasihan pitulung. Sebab apa coba? Sebab